Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para wargi. Sim kuring aep, nepangan para wargi pikeun ngadugikeun warta olahraga. Warta anu baris didugikeun nyaeta Persib baris adu hareupan jeung Madura United di Stadion Sijalak Harupat. Laga antara Persib Bandung yang hareupan Madura United baris lumangsung di Stadion Sijalak Harupat Soreang, Kabupaten Bandung. Dina poe Sabtu 28 Mei 2016. Eta laga tuluyan Indonesia Soccer Championship 2016 baris dimimitian panceg dina pukul 7 peuting waktu Indonesia Kulon. Ieu laga yang hareupan Madura United di Sijalak Harupat sakaligus jadi jawaban pikeun beja nu sumebar yen Persib keur neangan stadion alternatif patali jeung rencana dipakena Sijalak Harupat dina Pekan Olahraga Nasional ka-18 dina taun ieu. Tacan aya rencana pindah, tapi pikeun adu hareupan jeung Madura geus cindek baris lumangsung di Sijalak. Kitu numutkeun General Koordinator Panpel Persib Budi Bram Rahman dina poe Rebo 25 Mei 2016. Bram nandeskeun laga adu hareupan jeung Madura United jadi laga pamungkas Persib di kandang saacan bulan puasa. Satutas adu hareupan jeung Madura, Persib kakara bakal deui maen di kandang dina tanggal 18 Juni yang hareupan Mitra Kukar. Sajroning puasa, laga baris dimimitian panceg dina pukul 9 peuting waktu Indonesia Kulon. Ngan dina laga sajroning bulan Juni tacan tangtu Persib main di Stadion Sijalak. Pihak kami masih terus ngayakeun komunikasi jeung pihak anu ngokolakeun stadion sangkan Persib bisa keneh main di Sijalak. Kitu pungkas Bram. Sakitu warta anu tiasa kapihatur dina danget ayeuna. Warta dicutat saperluna tur disundakeun tina pikiran rakyat. Sim kuring aep ngahaturkeun kana panitena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.